Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan nge-review game Tips X Trondol, guys. 3 game Tips X Trondol. Yang kesatu ini yang judulnya adalah nama gamenya adalah Tips X Trondol. Mari kita mainkan. Wah, di sana ada pulpen. Ini ada tip ekstron lo yang lagi viral, guys. Wah, coba pulpen, guys. Aduh. Pulpen patlot gitu, guys. Wah, ya penghapus deh segala. Wah, orang ketinggalan ya di mah, guys. Ini kemana tuh? Apa sih sih, Pak? Eleh hatur kemah euy. Tuh batur euy, guys. Di arc finish deh, aduh kacau atur game eh. Oi batur guys, arc finish deh guys, ah nges finish batur bener-bener. Orang kakara di dia kayaknya bari nabrakan ya tata balikan deh ya mah eh. Wajib balikan deh guys, wajib balikan deh. Aduh haya iklan nih guys, ek lah eleh dia mah eh. Dan ini ada berbagai macam tip ektrondol guys. Ada yang warna merah, warna biru, dan warna hijau. Dan sekarang kita akan memakai yang warna biru guys. Mari kita coba guys memakai tip ektrondol yang memakai warna biru. Let's go. 1, 2, 3. Terus gas, gas. Lawan batur matararik euy guys, ari urang mah kan teu kaca. Nah, euy atur keun euy. Aduh. Teu gancang ieu teh. Tungguan euy. Tungguan euy. Euy katinggaleun euy. Daguan sia teh euy. Nah, aing. Ayo ngebrakan lawan eta. Ha, lawan ngebug euy, jadi ngebug ieu tinggali guys. Nah, ini jadi kieu euy, jadi ngebug. Waduh. Jadi pabalik guys yeuna euy. Jadi pabalik langsung guys ke kieuna ieu. Mana? Woi guys, eueuh euy yeuna ngeungit euy. Wah, ngebug ieu mah guys. Ngebug guys ieu mah euy. Dan yang kedua di sini ada namanya game simulator tip ektrondol 3 dimensi. Nah ini guys simulatornya guys, lihat lah noni pesawat, lihat guys iya tip ektrondol yang sudah dimodif guys. Wah ada berbagai macam tip ektrondol, lihatlah guys, keren guys. Pedah koinnya cuma 100, jadi kurang guys. Wah keren tuh guys. Aya iya guys naon Bang Bung. Aya si Senail naon tuh. Senail Racing turbonya. Wah naon ieu edan. Ieu. Naon ieu edan naga guys. Keren euy, keren tempo euy. Wes. Ieu turbo Snail turbonya. Edan siput non ieu kapal edan versi kapalna guys gelo tingali guys, bisa ieu bersihkeunna ieu mah guys. Wah kapal tuh guys, kapal non ieu wah versi kapal helikopter tingali guys edan beuki keren guys. Wah ieu akur di helikopter guys, kerennya tuh. Ayo seberapa hiji ya saloba euy. Tinggal itu naga euy. Ayo naon euy. Wah, dengar dia tuh. Oh, tapi ka dieu guys. Oh, mikue nya. Mikue. Aingan. Dan sekarang mari kita mulai balapan guys. Mari kita mulai guys.
Mari kita review lah mulai. Aduh, kayak iklan, guys. Mari kita review mulai memainkan game tip Ektronol, guys. Aduh, hati-hati, guys. Jangan sampai nabrak, guys. Wah, nabrak eta euy. Jolang. Jomblo petualang edan, guys. Coba cari games gimna tah si Jolang jomblo petualang. Coba cari gimna, guys. Aya moal. Coba cari, guys. Jolang jomblo petualang di Play Store, guys. Jangan lupa cari, guys. Dan download oleh kalian, guys. Dan ini juga download, guys. Tip Ektrondol Gol kahiji, guys. Babari dina ieu mah euy, guys. Ari nu simulator nama kahiji gitu, guys. Ari nu tadi mah lain anu simulator nama elehan, guys, urang euy. Teu kahiji, tingali wang sakali di tingali. Mamang wang main pajukeun ge. Kadi jalan sisi. Waduh, hati-hati euy, hati-hati. Hati-hati euy. Waduh. Kadi kadi kadi. Aduh, iya yuk, kemana euy? Aduh. Jidar ketangnya tetenya. Wah, jidar pun. Aduh, hati-hati guys, hati-hati guys. Hati-hati guys, ulah sampai nabrak mun bisa mah. Engeng. Kahiji deui wae guys. Tinggal ikun guys, mamang kahiji. Aduh, iklan deui di. Ke simulator. Nah, dan ini guys, game satu lagi guys, namanya Tip Ektrondol Modip. Dan guys, nah ini guys, namanya Tip Ektrondol Modip. Bengkel Modip, uang tinggal heula guys, dina bengkel modipna. Bengkel modip, wah tuh orang bisa ngemodip guys, bisa erek dikumahakeun wae guys. Bisa erek ieu guys, tamun boga duit. Wah, boga ketang euy. Keren euy, orang make nu eta. Para mah dipilihan heula bieu teh euy, aek make nu mana. Geus lagi kagok nu eta euy, alus ieu eta ge. Sama eta tah sigah kereta euy, sigah kereta api. Oh, bodina cina guys. Ieu kenal potna bisa erek beli nu mana. Oh, ieu bieu teh bodina nya. Ieu kenal potna ya guys. Bisa erek make kenal pot mana guys? Bisa erek make kenal pot racing atau knalpot naon guys, wang tingali heula euy. Knalpotna mending geuneh knalpot mana euy asa. Aduh, kalau wang tingalian heula guys, rodana ta guys. Wang make roda mana guys? Sakira-kira nu alus roda ta. Wah, loba euy. Mending wang ngeganti eta lah knalpotnya. Oh, heeh. Ayeuna wae ngeganti knalpot lah ya guys. Knalpot mana nya? Euy, nu alus kira-kira alus. Ngeganti ku knalpot mana guys? Tiga kali heula. Ah, ieu wae make nu ieu wae. Oh. Edan. Punya kalau kita mau eta euy. Baiklah. Sok ayeuna wae coba main adventure guys. Waduh, jeung iklan heula di. Waduh guys, aya iklanan euy guys. Finish. Mantap, ayeuna level 2 eun. Bensin bisa keboro beak. Oh, aya ieuan geuningan guys. Waduh. Diguling guys. Wah, tapi enggak bisa maju kene euy, guys. Gendang ari kieu mah euy. Ayeuna wong coba, guys, 1 PS1 nya, guys. 1 PS1. Edan SD jeung SMP ieu. Cari musuh cenah siap. Oh, ieu teh
Bisa mabar guys, bisa online yang batur palingan atuh online kieu palingan bisa online ya guys. Yo orang SD keneh guys, SD PS SMP jeung SMA sok lah lawan, mari kita lawan guys, mari kita balap guys, tinggalikeun euy. Wah wow, orang kahiji guys hari kieu mah tarik tinggal guys nu urang kare euy kare kare kare. Aduh lora itu ti heula edan. Aduh orang celaka euy guys. Hah non itu finish, la ilaha illallah guys, eleh gedean urang geun teh urang bakal meunang teh. Aduh kacau atorik ieu mah bengkel. Ah kagok euy ulah ka bengkel cewek. Mending keneh uang main deui 1 PS1 sok lah cari musuh deui. Geus kepangih langsung lawan lah equal nya. Lo kill. Sok. Tinggalikeun mamang ye. Akang. Raku ele euy. Wah, batur mah ngacerengna jauh paingan. Non betak bisa jauh gitu euy langsung finish batur mah. Orang nggak tentu, eleh kalah, aduh kacau atur kia mah. Lagi lah sekali deh guys, uang coba guys cari musuh. Cari musuh, langsung dilawan. Eh dan, tinggal nih guys, kia meren kudu dipake guys, iya. Oh iya tinggal punggun ya. Pusing jauh guys terus orang dan kahiji guys aja no. Yes mantap guys kahiji oi make tip ektrono racing edan guys. Dari saya sekian dan terima kasih ya guys, wassalamualaikum warahmatullahi